Moal ningali Allah ngora jeung kolotna, bujeng-bujeng manusa buah wae henteu nu kolot nu asak nu pentil ge dirumuran. Tuh cik ieu rek ngayakinkeun sakali deui jamaah, ari urang bakal maot? Bakal. Yakin? Aku yakin. Pasti? Pasti. Tapi masih keneh ngeunah dahar urang mah. Poho kana maot mah. Poho kana maot teh. Sama. Masih keneh raos tua, masih keneh raos ulem, tibra sare tibra tuang mirasa, padahal urang teh bakal maot. Itu bahkan ulin resep karena ibadah diengke-engke.